Jangan lupa subscribe Sirna TV. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendapat pacar baru, si abang namanya. Hati ah, wah urang cobaan telepon si abang. Nah, ku ece urang cobaan telepon si abang. Sugan we beunang si abang na. Ah, urang cobaan. Halo. Assalamualaikum. Ieu sareng Ece Ono teh abang. Mohon. Mohon sareng Ece Ono. Kumaha ayeuna Bang? Tiasa urang amengan. Oh, mohon siap Bang. Siap, siap lah, mohon, mohon. Diantosnya Bang, ayeuna pisan. Pokokna mah Ece udah kangen ke abang lah. Pokokna mah kangen berat ke abang teh nya. Heeh, mohon diantosnya Bang. Yuk, assalamualaikum. Ah, alhamdulillah geuningan si abang mah naikeun ku aing rek dimangfaatkeun sia da bongana. Da pamajikanana mah geuningan diinjeuman duit teu mere meni galak. Eh, amit amit. Boga pamajikan siga kitu si abang eh. Boga meni galak siga serigala we boga pamajikan teh. Ku aing rek dirayu ayeuna mah ku ece teh pokona mah rek bebeakan ayeuna mah nu ngaranna si abang teh rek dirayu ku ece mah lah tutumaneun wae. Bet bongana rek balas dendam pokona mah bongana teu mere wae duit teu mere wae injeuman kamari diinjeuman teu mere kadon nyarekan eta pamajikanana tah leuh ni sadis gitu. Telepon eh. Halo. Ya, Cek. Siap, siap. Ya, ya nah, penakan dirinya di turug-tugan lah. Ya, jangan sampai orang pada tahuan gitu ya. Oke. Mumpung si Bunda lagi di luar. Ah, siap, siap. Oke, saya siap-siap lah ya. Oke, oke, siap, siap. Oke, oke. Antosan. Pak, mau kemana? Ke depan, Bun, ke depan. Kemana? Ke depan. Itu biasa. Eh perlu lah, perlu lah. Nah, nggak ada. Ngadadak pisan nomor telepon di kantor. Iya, mana helm? Udah, itu kan ada cakat ya. Eta bener mau kemana-mana? Mau cakat di payun nya. Omat. Nya, nya. Kenapa udah nganterkeun bunda? Iya, bukan nama bunda terbaik lah, bukan nama. Iya. Enggak salahnya. Ya, hati-hati. Siap, gaskeun lah. Berangkat. Tuh main si papi wayah ki tara-tara ini ya. Kemana nih tara-tara? Asa aneh. Lah. Kamana nya? Asa teu ngareurah kieu hate teh ieu teh. Kamana nya? Tanda tanya ya asa araraneh kieu si papi wayah kieu. Oh, Biasana ge sok bebeja teh angelna. Ayeuna tiba-tiba ini teh di helm deui. Ngomongna bari asa nyurigakeun urup apa. Aduh, ya Allah, kamana? Bun, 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 kemana itu? Bun, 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 bunda, bu, bu, bunda, bunda, Ayeuna Oki. Bun, bu, sugan teh aya di dinya bu, bun, sugan teh aya bunda di dieu. Oh, menakan, abi teh menakan namanya di dinya kabonceng istri. Di mana? Eta di dinya di jalan parapatan. Nu baleg bepelongan teh bisi salah. Bener. Iraha? Namanya bu. Asli? Asli. Teu bohong? Gitu. Wani Wani jadi rumah? Wani. Aduh. Palingan teh ngeunah hate ieu pikiran. Istrina teh duka duka rek dicana ka mana? Ningali pisan maneh iki? Ningali. Aduh. Dadangdan make kameja, make sepatu. Ngomongna teh eta si papih teh nyebutkeun nama rek sakedeung erek kadinya cenah. Ah. Gusti nu agung, palingan hate eta teu ngeunah. Hayu di mana eta jelema mana? Geus bukan geus ini tuh ka mana? Di mana bi papanggih? Eta di parapatan. Daek nganter? Hayu daek dianterkeun. Hayu. Hayu. Tapi ulah bebeja engkena. Entah bejakeun ku abi. Kan bae urang nu tanggung jawab mah maneh teh. Ayo, ayo, ku abi dianter. Tapi ulah nyalah-nyalahkeun. Apa itu? Mana ketemuan kan si Tangtik. Anu, aku menjemputmu. Ah, tungguin kau nama. Ah. Siap, tungguin. Datang. Hatiku gembira, riang tak terkira. Si abang erek datang, poe ayeuna. Aduh, ka mana si abang teralila atuh nya di ah. Ya mending geus teu kuat ece teh hayang papanggih jeung si abang. Ah, ka mana si abang teh? Hai. Alah, geus kalian si abang. Terus bang kan itu teh. OTW. Ah. Siap ah. Asa di burung kieu. Ayo, bukan nama kurang ka laut. Diserang ka hareup masuk atuh. Iya ngempang. Luar ka diri aing. Ayo. Aduh, si abang meni tadi di jagoan teh meni hararese wae. Ayo. Ayo. Oh, beli seksi kieu. Aduh. Dia lagi getek. Ayo atuh Bang. Siapa lu sih? Di kebun hujan nih. Siapa lu? Ayo. Lah. Apa gede buahnya? Siap. Kita piknik. Iya, oke. Ah, mana ieu? Ah, ini endah. Seperti indahnya hati. Menikmati dulu pemandangan tuh. Abang ada di dieu mah tuh bisi kapanggihkeun. mah era. Tinggali eh. Dia tuh sampai ada yang uyak-uyakan gitu. Apa itu dia? Bangkong. Oh, bangkong dinosaurus. Ah, tong di dieu abang. Di mana tuh, di mana? Ieu loba nu wawuh. Pokokna mah era. Gimana embeb ya nama sok di mana? Mending kena di ditu we di hareup. Oh, kita bisa kapangi. Heeh, bisi kapangi pokokna mah ku nya ku Ceweknya. Siap. Siap ayo. Oke, berangkat. Berangkat. Atuh rada erat pegangnya. Ketinggalan. Padahal eta si Papi. Ya Allah, ya Rabbi. Ayo buru, buru. Allahu Akbar. Ayo udah beri, buru. Aduh, ya, kita berdua ya saya. Ieu bool mending nyeri. Aduh, kena kaki. Gila lah, ya Allah. Aduh, atuh kok geuning capek kieu aduh ya Allah. Eta si Papi mah hararese kudu dikersakeun. Bieu teh katingali tapi ayeuna eueuh deui eta si Papi. Aing mah teuh tah. Indah sekali ya pemandangannya. Aw, ieu kena susu atuh. Ah, ieu nya. Tah, ieu tempat enak ieu mah abang. Nya di dieu enaknya. Siap ayo teh tempat ya. Siap ya. Iya, oke. Oke. Aing jadi ketinggalan ku si Papi. Mana cenah? Hai buru. Mana jadi tinggalin si Papi. Ibu tinggal udah lelet. Kesal mah hayang gerak tapi aing. Lelet gitu ibu aing mah. Minang, minang apa minang? Panas. Sudah sampai kita tempat wisata kita. Tuh, sudah sampai kita. Nah. Enak ya, tuh ya. Kemana paling mana? Paling mana? Mana oke? Alah, itu si Papi. Ayo, ayo kudu di kudu lalaunan bisi karena ku si Papi. Aing mah tingali anjir. Aing mah kesel tah ka si Papi. Lain sekali dua kali ka dieu teh. Alah bener si Minang Papi juga eta. nama. Gusti, kada yuk oke mana isya sok. Oh, itu tinggal di motor. Ah, pangheulana ieu. Keuheul itu ka si Papi. Heuh, hayu. Mana bejaan aing mah. Hayu, hayu buru, buru. Buru, hayu. Tuh sia. Oke bener ieu geuning heueuh. Si Papi bener tega-tegaeun ka Mami. Mami teh kurang kumaha Gusti. Ya Allah ya Rabbi Papi. Di mana atuh mana teh Pi? Oh no! Ya kayak lope romantis Seperti mewakili cintaku sok kepadamu. Ada teu jongklok sok. Ada udruk ya. Oh, sok. Punya. Ingat tuh. Bener sia maneh. Aduh, Bohongnya. Ih, mana ya ulah ieu bener tinggal. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi. Bener tah si. Sa itu jalan mana? Asa ningali si Ono itu teh. Ya aing meureun bener si itu teh meureun nya teh dibere injem duit gitu. Bener si Papi milih naon atuh ka si Ono itu si Papi. Bener cing. Ki, dadagoan di Ki, dadagoan Ki. Teu launan heula geus silakeun. Di dieu wae abang. Sini aja, sini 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 sayang. Tuh. Ah, sini, sini. Oh, ada sih jadi ke ada. Pelan-pelan nanti ku sewa ya. Serem serem. Oke. Mau ke mana? Ke sini. Ka dieu wae, Sini kana aja. rakit ya. Ke sini rakit aja. Iya, Jalannya oke. kemana? Jalannya Ya. Abang duluan ya. Iya, masa duluannya abang Siap, duluan sini, atuh. sini, sini sayang. Aduh, sini dulu. Nah gitu, kenca dulu. Ya, awas. Aduh, aduh, aduh sayang. Aduh. Meni raripuh aing abong dibeberi ku Ya, sok nggak apa-apa. ibu negara ah. Wah, mana tuh kira apa lu cepet. Mau mau apaleun Wah, terus mau aing jeung aleun. sini aja. Sini, di sini. Ah, jangan Ini paling berdekatan. Ah, Ih, motor. Oh. Eh, tadi motor berdekatan Iya. Pak Abang. Eh, apa namanya? Pokoknya mah endah. Aduh. Aduh. Alam dunia asa milik kita berdua. Iya, tuh pokoknya mah. Aduh, si En nuturkeun itu. Ah, mau ada mah nyahoeun. Aing. Tahu coba mata-matana di sini. Di mana? Di dieu. Oh, Santai boy. Heeh. Ya, Iya siap. Ah, apa namanya? Iya siap Bang lah. Banyak bunga di taman. Asik. Atau diedankeun. Cuma satu ku petik. Toba. Tobat. Banyak anak perawan. Ah, Cuma anak. Kumaha? Meni merdu. Kamu Ah. sayangku di dunia ini. Oh, kesurupan kalem atuh. Meni meni bergebu-gebu hati teteh. Hati teteh. Ngadangu santen si abang. Oh, atuh abang teh keluar jebolan dangdut lalawara. Palingan meni merdu. Baheula ge menangkeun nu itu di imah kan kitu. Kitunya. Pantesan atuh meni betah si Ece ituna. Kamari ge sebenarnya mah rek mere duit teh, Heeh. mere nginjem. Nah, Itu kan aya ibu negara atuh. Oh, oh, oh. Kudu paham. Amit amit. Pokona mah ayeuna dibikeun sakopranana pokona mah asal teu bebeb ka abi. Siap lah, pokona mah iya siap. Won hat cenah. Iya. Naon lain diduduh we boga pamajikan kitu judas jeung naon. Ih, amit. Bener mah hate oge. Sieun. Oh, sieun. Meni hayang deket lain isangan ka belah ditu Kan atuh ieu pan abang teh cinta. Lain ku cinta dan can muhrimna. Lain teh gampang muhrim mah. Kan ieu meni eta di grup grepe ka abi. Meni arera abi ece eneng teh ah. Nya. Jadi kumaha atuh? Nya eta eta ari si abang itu. Siap. Oke, ayo. Ya, iya. Aing meni raripuh kieu gableg kabogoh. Ka dieu. Bener, bener si papi bener oke. Nyaan ieu mah. Ya, Bener oke. ya bener ka Gusti. Ya Allah ya Rabbi. Ya, Geus teu kuat aing mah ieu. Heuh, gregetna bener-bener itu si papi. ini juga. Naon heong. Panas angen ieu hate ya Allah ya Rabbi. Oke, mana si teh lagi tadi ka urang. Kamari keneh oge. Ya Rabbi. Nggak malam minggu ngapain apa. Bener bisa. Ya. Sabar ya Allah. Gregetna. Bener pisan ieu ge. Ngapain? Ngapain kan ieu alasan kamu kumaha. Ini warung teh bocor. Ya, Aduh, mantap ini. sekali benar. Lihat pemandangan air air sampai ngeplak ini ya. Kareo kareo lihat kareonya. Bagus sekali. Apa nama? Wisata dua ya Bagendit. Lebih indah, lebih indah wajahnya atuh. Iya. Banget. Aduh, Ustaz, perasaan. Oke, Pokoknya mah dibandingkan dengan wajah Neng mah masih keneh bagusan wajah Neng gitu. Oh, tapi atuh Wah. Neng mana terbaik kanggo abang pokoknya Iya, namanya. pokoknya mah sip lah. Sip lah, oke. Pokoknya mah segalanya buat abang. Pokoknya mah. Thank you. Pokoknya namanya Iya, pisan. siap. Tumpas seae yumus kurae Allah. Tumbe dajanek ya. Eh, itu tinggal ibu negara karya. Punya, benar bu. Ibu negara alam Ya, sekumaha. aslina di dia mah. Dia nggak bodoh. Oh, tah, ayo Udah Mi, ya ngobrol ke kamar. Asik, asik. Ngobrol ke kamar. Papi nuju naon di dieu? Kita nuju ngobrol. Puas, Lamun nya kada ngobrol mah erek kikieuan. puas, puas. Udah Mi kan kamar. Ngobrol ke kamar. Oh, maneh teh ono geuningan. Ai sugan teh salah. Aya naon ieu salah di urang? Nah, ari Ece mah tadi ajakan ku si abang ka dieu. Entuk eta teh ieu Maneh ngajak. mere injem duit ku aing. Heeh. Hah? Udah bongan. Naon maksudna sia teh? Ibu kemarin teh mere nginjem duit. Cek heula urang ka mana papi? Cek heula. Tetep papi ada kecaman lah. Ini papi ya aya naon tadi nyebutkeun sakedeung. Ku mami ditunggu lama datang. Tadi ada. Nah, itu Tah. Eh ka mana? Eh ka mana cicing? Eh ka mana? Gara-gara- Cicing. Geuleuh urang ka mana? Ada Abi ge geuleuh. Ada abi oge geuleuh ka ibu bongana. Abi ge sarua geuleuh. Ari sok teh selingkuh teh aing mah jeung geupekeun geulis babeh teh aing. Pan geuningan siga kareo sawas ya teh. Ka papi jeung ngolo-ngolo. Da si abang na bongana ngajak wae ti kamari oge pas Geuleuh balik ti banget aing eta maneh. Balik ti ibu. Tong sok balik keluarga kade ieu banget kade. Mami, silahkan mami. Pokona mah Cicing papi. Silahkan. Si Aing papi ayeuna rek milih saha? Rek balik milih saha rek si Ono rek nya rek ibu di dieu. Mami antara Cicing maneh. Rek naon maksud sia? Pokona mah itu wae bongana si abang mah ngajak Sorry, wae. tidak buah. Maneh jiga anu keur ararateul ieu. Atau pisan. Pugu atel ieu teh. Ieu teh ah. Tadi maneh. Ah, pokona mah. Pokona mah. Haji. Sia puas. Tulungan aing. Hayang aing mah nulungan nu kitu patut. Tugas hujan. Si Oncu sampai ngelayat, eh ngelayat, ngelayat barusan. Alah. Kamu tidur dulu. Hah? Ngalanyap kasarean ada. Alah. Lain mana Kamu jangan bikin kecewa aku ya. Iya. Karena kamu dikasih 50 juta, kamu main-main sama suamiku. Bengong kan. Bun, hujan bun, break dulu. Iya. Istirahat. Istirahat dulu. Ya urut ge lagi. Ibu nanti lihat aja di Cibaru TV ada ibu ya, semua ya masuk ya. Iya. Si hai. Wah, bagus. Selamat happy happy ya guys. Ciberem TV, Bu. Action. Betul kan? Tulungan atuh alah. Goblok. Aduh, geus ah. Tiris ah. Tiris. Aduh, kesan-kesannya gimana ke pagi? Besok jadi pelakor gitu. Karena lo udah juga ngeunah. Cik aing teh. Nah, teu luhur deui. Atuh Aing teh salah kamerana. Cek urang, eh kemana kemana gitu. Udah lihat tuh turun Turun deui. Ngahaja urang. Turun deui atuh. Sok turun deui, turun deui, turun deui. Enggak pakai ieu. Ya, Mang, eta ka si Mang. Eh, iya, sama Mang. Mang, Mang, ceng kieu. Oh, gitu aja nu. Sok. Jadi abi teh naon? Agak celik katanya. Ka mana mami itu sih bisi kumaha gitu. Aing asup ke kolong lagi terus. Sok. Nek asup salilana ge teu nanaon. Tong lila teuing tahu. Siap. Siap kan? Siap. Sok. Jadi dianya ngambang ya. Belum. Sok. Tinggal leungeun oseh-osehan, guys. Boleh kan Atuh tong diteuleukeun aing keur nongol. Pada cokor ka teuleu. Aing keur ngegas ka ditu. Oh, jog. Ya. Itu abi rek jalan ditu. Sok. Tidak anu reuas atuh eta na kamerana nya. Kela euy cari heula napas. Jadi, kita diharap cai mah anu. Hah? Diharap cai mah anu. Tong tengah. Oh, Jog. Ah, siap mami, eta ka mana sih jalan mana mami? Eta ka mana sih ya? Eta mana? Mami mau di penjara papi. Tadi atuh sasangkul ngajorong kunaon. Oh, atuh cing kehilangan papi atuh mami. Yang dah pokona papi mah kata saha di ka mami pokona mah. Kata ka mana? Ka mana ya Allah? Cing kata Wah, polisi pi. Wah, wah ayo lah. Anggap we nu kieu mah. Ieu naon lah. Ieu. Geus.